Hei, HP. Duit, Gaduh, topi, gaduh banget mah. topi atau topi. Itu ya, Menyetrika duit. segala teu aya. Oke atuh. Aya jalma di saung euy. Palaku aing geura. Hei. HP. Oh, HP. Dekeun. Duit. Boga gitu. Oke, ha. Lihat tuh jaket lah. Jika ada lumayan euy. Jaket. Ampun, ah. Ampun. Jaketna, jaketna. Ampun, ah. Topi, baju eta baju udah. Ampun. Celana. Senal, senal. Apa cita apa cica bajingan? Kik balik enam. Wani-wani. Sama peso. Us, Euy. nah mana Gunung Sulu ieu keur loba keur naon? Masak hajat tuh. Atuh. Soalnya teh jeung hajat hungkul. Loba kagunaanana. Bisa jeung itek. Bisa jeung itek oge. Tuh, contohna heuh. Jeung itek. Kelakot cilaka, engko loba gunana cenah suluh teh. Encan. Aya deui kalem. Loba kagunaanana teh. Sok aing apal naon wae kagunaanna Yuk, suluh. tuturkeun. Nah, Ayo, tuturkeun. cing naon lah aing apal. Tingali ceuk. Tuh, bisa jeung ngagantungkeun baju. Cing sok lah aing apal. Tuh, heuh. Tuh, tempo. Anjing. Bener. Patangga teh guna suluh teh kalau bagunana teh lah potong. Aya deui. Hayo Tingalikeun wae. deui. Kata ge geus teu Manfaatna. Bisa karaokean. Sing sok lah. Sing sok kumaha yang nempo aing karaoke. Ek ngajurian yang di dieu ye. Tingali. Nyenyat Bisa jeung karaokean ya. Bisa ngalagu. Tuh. Bergadang jangan bergadang. Heup lah geus lakot siga udah singalawak kitu. Di mana-mana ge suluh magunana ge keur mirunan, lain segala rupa pake eta ngalagu. Kayak kayak gantungan baju pakai itek, geus gunana ge suluh mah. Keur mirunan yen api unggun suluh mah. Ngejo. Geus mah balik.